Kenapa capek nulis? Beudang euy, nulis. Mana naon kitu ieu sok bisa ditewak ku polisi euy, mana naon? Mama terus spidol lima. Mana naon gitu guys? Guys. Aman aja. Is. Anun. Hmm? Montong wara aing can meuli bensin. Eta aing can meuli bensin, black tong ditaikeun meuli bensin. Bae pan make pompa nih sukan, bari indit ka dieu bumi asli kan aya. Bensin iya mah. Hah? Bensin mah. Heeh. Pas di jalan lagi. Mainnya ke pompa apa dia bang? Pakai pompa atuh aduh, iya Pak. Pan aing teh nyaho atuh dah. Oke guys, orang masih bensinan sih ya. Oke. Hatur nuhun ka sadayana barudak BS, oke dan juga BR dan juga semuanya MVP Aga Isang, Pajaya, Mang Alwi, Wabejo, Boy Gastruk, hatur nuhun Sunscott, pokona jazakallahu khairan kasiron, hatur nuhun ka sadayana. Mugia kebaikan kalian dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya. Dan sehat selalu, panjang umur, lancar terus rezekinya. Kita doakan juga mudah-mudahan acaranya besok berjalan dengan lancar. Amin ya rabbal alamin. Sakitu bae nu hatur, hapunten nu kasuhun, anu saena tina jalan Allah, anu awalna tina diri abdi pribadinya. Hatur nuhun sadayana pokona mah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lo lagi persiapan buat besok, buat hari ini, buat hari ini. Maksudna urang mah moal kemarin moal ngajakan PK, maksudna rek ngaduakeun supaya menang. Oh iya, tadi dia lagi tulis-tulis di mobilnya. Jadi maaf ya. Sekarang dia udah turun. Tadi sumpah urang tika sedih biar teh nungguan teh. Kenapa? Apaan urang rek nyemangat supaya semangat mehnana. Ya tuh sok di dia semangatkan. Sok. Buat teman-teman semuanya, besok Mang Sanud mau balap, Sanud PS sa Cherry. Cherry, Cherry. PS Rossi. Cherry. Cherry, iya naon Oh, Cherry. Oh, Mang Sanud, teman-teman semuanya, Mang Sanud mau balap, Mang Sanud PS Rossi. Eh, Rossi doi. Tah urang mah sok ieu teh sok salah wae kala. Mang Sanud teman-teman, besok Mang Sanud mau balap, jadi lawannya Mang Sanud PS Cherry. Cherry. PS Cherry ya. Semoga Mang Sanud menang. Amin. Amin. Walaupun gak menang ya harus menang. Menang. Harus. Ya, teman-teman doakan Mang Sanud semangat. Tadi urang mah maksudna Sanud semangat gitu. Oh gitu. Nanti Heeh. chat ya, nanti chat ya, berikan Siap, semangat siap. ya. Siap, siap, siap. Ya. Tadi urang ningali Pitina. Oh, yang mana yang latihan? Itu yang Pitinya teh nu anyar. Oh, ya. Seserian jeung sia. Seserian jeung sia. Aduh, Sia teh aduh, bener ya Allah. Bisaeun balapna ieu. Ya, Allah alam lah pokoknya Ieu mah kudu didorong, ieu mah kudu didorong ku doa teh. Kudu. Rada khawatir gitu balap. Kenapa? Karena iya ge, pan abis ini juga mau menghadap dulu ini teh sebenarnya. Meh menang gitu. Heuh. Hahaha, siapa tuh urang bade turun teh ke kurang di, Ya. di telepon lah nya. Nya sok atuh ha. Siap, siap. Mangga. Teteh sehat-sehat nya. Amin. Siap. Siap. Assalamualaikum. Om salam.